A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Qala ngadauh sah Allah, ya Adamu wahai Adam, ambihum kabarkeun kusaha ku anjeun ka maranehna atau ka para malaikat, bi asmaihim kalawan ngaran-ngaran maranehna atau ciptaan Allah. Falamma maka sawaktu ambahum ngabarkeun sah Adam ka maranehna ka para malaikat, bi asmaihim kalawan ngaran-ngaran maranehna, maksudna ciptaan Allah. Qala ngadauh sah Allah, naha lam akul teu ngomong sah kaula, lamun dihijikeun alam akul lain geus diomongkeun ku kaula, lakum kana anjeun sadaya, inni sanya-nyana kaula, a'lamu nyaho ghaibas samawati kana kagaiban babaraha langit, wal ardi jeung bumi, wa'lamu jeung nyaho sa kaula ma kana naon tubduna anu nampakeun saha maneh sadaya, wa ma jeung kana naon kuntum anu aya saha anjeun sadaya, taktumuna eta nyumputkeun saha maneh sadaya.